Sakon gering pun saking ingkang ibu dah nyewun antum pangestu tingkang ibu lajeng Raden Gatotkaca ngaraksuk busana apa busana nih Gatotkaca? Busana nih Gatotkaca ngangomah kota sinipit urang rineka garuda mengukur cunduke garuda mekar ngangot caping basunanda wateke wateke mangsa siang adem rasane wanci wengi anget rasane iya Rinopi krean takusuma. Doh, batake. Orana berajak kang tumama maring salir api ambak. Kacek kaci bludur ireng rine kacandra sinabit. Ngangot dodot batik simarwili sinulaman benang kencana. Ngulur sampur sutra jingga. Doh. Tinaretes ingi sosoca. Inge. Ditarung papaduka serama. Doh. Watake. Wateke mampu mabur tanpa lar orang nojo ing pratala lajeng Raden Gatotkaca ngibing sesoderan kadia merak ngeber ngeber jangjang tina gendengane pun rengkung buyut radia Saban-saban terubah mangsa ganti wanci ilang bulan kurnyung daun laras
sok mineng ka Bandungan. Kumaha? Sanajan manusa ngalapun salah foto murka hayang patema-tema karepan teureureureureuh. Laras. Angin kadar tinu kawasa nu bakal ka sorang jeung karanapan kanca. Duh, semohon kula. Saperti anu karanapan ku kaula ayeuna kanca. Duh, kumaha teh, Raden? Teu ngimpi-ngimpi acan kaula bakal diistrenan jadi lurah Tamtam. Laras. Jadi panglima angkatan tertinggi nagara Amarta kanca. Duh, kapercanten kula. Saur manuk kabeh nuduh kaula kudu jadi. Laras. Are hate mah kaula teh can siap. Rumah sadiri masih kene jauh ilmuna. Semohon. Seueur keneh sepuh-sepuh anu lian. Duh. Anu pangalamanana langkung ti kaula kanca. Semohon kulan. Tapi parandene kitu kanca. Genteng-genteng ulah potong. Sanajan begeng ulah digotong. Laras. Beureun ieu kanca, takdir ti Ilahi kanca. Laras.